Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami Abi Syamil Fauzan Azimat di kelas 10 IPS 4. Di dia simkuring badai ngadongeng sakadang pecang jeung sakadang monyet ngala jambu. Panon poe panas moreret. Usum halodong geus mejana entak-entakan. Di ujung hutan gararing kabeh, petangkalan kitu oge kari kalakai. Solokan yang balong anu leleutik mah geus rea anu saraat teh. Halodo hampir satahun atuda. Ngan saukur aya sasatoan anu bemetah di Gunung Ganggong. Ukur bisa raripuh. Sato kayaning bajing, bangkong, oray anu salila halodo nyirekem dina liang anu baseuh tur jero. Geus marulai kareselen jeung kalapareun. Malah mah loba sasatoan ti bulan-bulan kamari geus ngungsi ka gunung-gunung anu cenah geus aya ngusum ngiji. Tapi rea oge sato anu bertahan di Gunung Ganggong. Manehna yakin yen hujan teh sakedeung deui pasti turun. Sakadang pecang kaasup anu henteu galider. Basakuda embe jeung kalencing ngajak ngungsi, manehna ukur gigi deug. Halodo teh geus lila teuing, manya pangeran oge ngantep kasusah keur makhlukna, da kuring mah yakin hujan teh moal lila deui turun cenah kitu alasanna teh. Atuh babaturana teh teu bisa kumaha deui. Tuluy maranehna indit ngabaring ti subuh-subuh keneh keur ngungsi. Tangtu wae sakadang pecang boga pamadegan kitu teh kudu diperjuangkeun. Ampir unggal poe manehna asruk-asrukan ka jero leuweung pikeun neangan bungbuahan atawa jujubutan. Hiji poe sakadang pecang ampir sapoe jeprut asruk-asrukan neangan kadaharan di leuweung. Tapi teu saeutik oge aya jukut anu masih hejo. Komo deui bungbuahan beuteungna geus mumurilit ti tadi keneh. Teu ngahaja balikna mapay-mapay solokan garing. Nah atuh andeupkeun solokan garing teh aya setu anu caina masih pinung. Di sisi setu aya tangkal jambu. Anu sigana mah keur mejana leubeut. Sakadang pecang gancang tuturubun turun. Nya bae jambu teh ditonggoh mah katemponna laleutik. Geuning meuni keur meujeuhna rasak. Tapi di sidik-sidik teh geuning aya nu keur ngalaan, nyaeta sakadang monyet. Kabeneran yeuh aya nu melakeun pikirna sakadang pecang. Sampurasun dulur, geuning nuju ngerasakeun ngadamelan jambu. Ceuk sakadang pecang adapna keur. Sampurasun rek minta jambu kitu, tembal monyet bari runyarenyo ngadaharan jambu. Sumuhun kitu sobat, sugan gaduh katresna sakedik mah simkuring teh hayang dialungan jambu 2 siki. Dular dulur sobat sibut make ngaku dulur sagala, dewek mah teu boga dulur siga si laing. Hayang jambu naek we atuh sorangan, balas sakadang monyet. Atuh sakadang pecang ngeuheun bari seuri. Beuh cilaka ari kieu mah hararese geuning nyarita jeung makhluk nu teu bisa gablek polo mah garentas dina hatena. Sakadang pecang ngahuleng dasar monyet, makhluk teu balet pecus, teu bisa dipidulur, teu bisa dilemesan. Sugan kudu ku cara sagahiral. Mangluk siga kieu mah garentesna deui. Nyuk, dasar makhluk teu boga otak, teu bisa diajak nyarita lemes. Sakadang monyet teh ruas ngadenge aya nu wani ngomong kitu ka manehna. Soalna can aya hiji urang nu pernah ngomong kitu ka eta. Tuluy sakadang monyet teh aral
Tuluy manehna ngalungkeun jambu ti luhur tangkal ka sakadang peucang. Tuluy sakadang peucang ngomong, "Geus. Monyet buduk sakieu oge geus meujeuh. Keur simkuring mah sesana mah isukan weh." Sakadang monyet karek nyadar monyet teh ditipu ku sakadang peucang. Niatna mah manehna embung mere tapi kalahkah teu kahaja mere.